Mampulu-puluh lukisan karya anak anu boga kabutuh khusus dipamerkeun dina Expo Karya Tur Pagelaran Seni di salah saji hotel di Kabupaten Cianjur. Sakumna warga anu ngadegdeg ka eta kagiatan ngarasa reueus nitenan sakumna hasil karya eta siswa sakola luar biasa anu boga kamampu kawas pelukis profesional. Ya kawas gitu mang pirang lukisan anu dipamerkeun dina expo sarta pagelaran seni di salah saji hotel Adi Cianjur. Sajumlahing aliran lukisan dipintonkeun ti mimiti aliran realis, naturalis, ekspresionis tapi ka abstrak, tembong endah tur taboga ajen seni anu nyongcolang. Sareretan mah eta lukisan teh siga-siga hasil karya pelukis petingan. Horeng eta lukisan teh mangrupa hasil karya siswa turta siswi sakola luar biasa BC Purnama Cipanas Cianjur. Lian timintonkeun hasil lukisanana, sakumna warga nu ngajug-jugkan eta kagiatan bisa nitenan langsung ka parigelan pelukis anu mangrupa siswa-siswi SLB Purnama Cipanas nalika ngebrehkeun imajinasina dina luhureun kanvas. Salila 4 taun eta siswa dialajar ngalukis tapi ka mampu ngahasilkeun mangpirang karya. Ka parigelanana mulaskeun cat warna dina luhureun kanvas dipidangkeun di hareupeun warga kawas pelukis profesional. Eta 50 lukisan dina mangpirang objek teh jadi panitenan khusus masyarakat anu ngaluuhan eta expo karya barudak anu boga kabutuh khusus. Lianti dipamerkeun eta lukisan ge bisa dibeli ti mimiti harga 300.000 tepi ka 1.000.000. Butuh waktu anu kawilang lila tepi ka eta barudak mampu ngalukis kalawan hade. Butuh kasabar ekstra nalika ngajarkeun sarta nepakeun ka parigel ngalukis ka eta barudak anu boga kabutuh khusus. Tina 30 barudak anu aub dina kelas ngalukis, 15 urang mampu ngahasilkeun karya lukisan anu boga ajen seni anu luhung. Jadi kita keterampilan vokasional yang dikembangkan di SMPBC Purnama Cipanas, itu mulai yang budidaya tanaman hias, melukis, handcraft, terus juga tata boga, tata busana, tata rias, band purnama, juga adalah perkayuan atau mebel. Saestuna eta kagiatan teh dilakonan sangkan atikan ancokeuneun barudak anu boga kabutuh khusus lain saukur dicangking ti sakola luar biasa tapi oge ti sakola umum anu guru-guruna geus diwewogan ku pelatihan khusus. Eta pameran teh dipiharep mampu ngarojong barudak sejena sangkan henteu kendat mucunghulkeun karya sanajan kawatesanan secara fisik. Heri Setiawan, Bandung TV.